Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda. Carios nyambung judulna Gansal Hapi. Ieu dongeng para mitra karangan Wan Ahmad ayeuna teh nincak bagian ka-25. Ocapkeun para wargi, isukna Erka Soni, rebun-rebun keneh geus ngeprak rahayatna pikeun neangan layon Gansal Hapi, nu dicinekeun geus jadi ruhak kaduruk jeung imahna. Atuh rahayat kabeh meni mari lucuh cih bari susuganan mangih emas berlian tina sela-sela bangkarak paparabotan. Kayaning brangkas lomari pakaian atawa meja. Aneh sakitu teu sirikna dikorehan, dicarokelan, eueuh nu mangih emas sagram-gram acan. Samalah katanyona ruhak teh teu beda ti ruhak ka ilieuweung golondongan bae. Wanci haneut moyan, kuwu katut aparat desa daratang. Pikeun ngaroris kajadian nu dianggap na musibah. Nyatetkeun naon rupa raja kaya anu nyimas itok di tataan pajar teh teu kaburu karingkid ka piheulaan soak teh. Srog Erka Sodik nyampeurkeun ka kuwu. Surti manehna kudu gancang ngalaporkeun hasal ihwal eta kajadian. Kumaha cenah mimitina ieu teh Erka? Maksud kami teh tina naon datangna seuri teh? Tanya kuwu ka Erka Sodik. Mawi pakuta can kapalurusun nanging saupami ditenana pasuran tengah kawat listrik masa bawa lepat korsleting manawi temal Erka Sodik bari radar rempodan numatak dia bewarakan karayat Erka namun ngagunakan listrik tema singariatna kudu tuhu kan aturan ti PLN dipahing pisan muat ngaitkan kabel teh kalauan boga maksud dek ngahaja maling setrum atu dina ngagunakan anak di jero imah kudu bener deh. Pamana wae nyolokin kabel kana hiji naon naon geuning disebut teh paragi ngabagi-bagi aliran setrum teh Erka. Sanes sebat piting teh paku. Aye heuh tanya ngagunakeun alat-alat listrikna. Kudu saluyu jeung nu geus ditangtukeun ulah nepi ka kieu Erka. Piting hiji ari kabel aye genepna. Eta teh bisa ngadatangkeun bahaya ka urangna. Nya siga ayeuna imah kahuruan pan. Ceuk metelingan Erka Sodi. Nunga Bandungan bari teu weleh unggut-unggutan ajrih naker. Sabot keur kitu aya sababara urang pangisi lembur tingkurunyung bari katembong dina pasemona kawas keur manggih kareuwas. Srog kahareupeun Erka Sodik bari renghap ranjung keneh pok nemrakeun maksud. Abdi teh Pak Erka, bade laporan sun. Ceuk salah saurang di antarana. Aya naon geuning meni kawas manggih kareuwas? Tanya Erka Sodik daria. Di Tegal sun aya Bagong, aya Bagong, sareus Bagong geus ada teh Bugang. Ngaun ngaku Pak Erka sun, bukan naon marina. Saperos aya nu ngarogah hala sun. Abdi mah sewak ngalina oge Pak Erka. Puguh we para mitra sadaya ngan lain ukur Erka Sodi nu kaget ngadenge laporan eta lalaki teh. Sakur nu araya di dinya jadi minu kaget, samalah ku kawas nu teu percaya nanya ge bari rada nyengkrak. Sing balik ngomong teh euy di mana ya Bugang ha? Da Bugang atawa Bagong? Bagong. Maksud teh abdi mah Bugang sing geus tilu-tilu sih. Moal lepat cun anu ngaruga hala deuh. Abdi mah sewak ngalina ge Pakuwu. Maneh wawu Salim layon saha nu kapanggih teh? Erka Sodik gasik tumanya deui. Sun pun. Sing tenang heula atuh, sing tenang heula. Ameh balik ngomongna, bari nginum Erka. Lain kalah renghap ranjung kitu, ceuk kubu rada keuheuleun. Tapi memeh nu renghap ranjung dibere nginum baturna gasik ngajentrekeun. Mun maksudna kieu Pak Erka? Jing sampean geura sugan maneh bener ngomongna. Erka Sodik ngalieuk ka nu rek mela laporan. Pun Obed Mas Paimin, Kinaim sareng Jang Midun, kasabak parnas janten ngabobatang di Tegal. Obatan? Sungun obatan sareng Pak Erka? Masya Allah. Naon marga lantaranana atuh? Erka Sodik tuluy ngahuleng. Kumaha teh Erka bet jadi loba kajadian kieu geuning ieu teh? Ieu can beres jo di laporan tilar dunya. Hay. Na aya naon di lembur urang teh atuh ieu teh? Kuwuh jadi kawas anu nembleuhkeun ka Erka Sodik. Asa tu genah hate ari sasat katempuhan buntut maung mah Erka Sodik gasik nempas.
Mugi we pakubu ka uninga dua kajantenan nutumi ba karahayat abdi teh sami sareng sami we teu dipiharep pokna tandas. Nyari ku kitu teh mah erka ngan lamun urang rancingeus ngoding ngajaga keamanan meureun memeh darke geus bisa katangen angga tianggalna. Mana keamanan cing cing cing? Serog keamanan erka maju pok ngawalon abdi pakubu. Kumaha rona balender ha? Kantenannya pokok malian perantus dihangkeutkeun tuh. Nah, geuning bisa nepi kaya kajadian kieu. Meureun urang balangahnya. Kuduna ngarona buktina ukur pindah sare ti imah ka pos kamling meureun nya. Cek kubu ka keamanan kawas Numaido. Saka terang abi mah sun. Sadayana ge kalintang rancing geusna sareng tarang inasna pak kubu. Keamanan gasik nempas. Teu salah ngomong teh, kubu kawas nu cangcaya. Aduh, wandu disumbah pak kubu. Daik mudu daik pusung sung daik buru-buru heup. Nah, make jeung susumpahan sagala bari naoge. Yeuh, ulah susumpahan sampean. Jeung naon tuluyna make jeung daik buru-buru kitu, ha? Tanya ku rada nyenghel. Ku sabab geus bisa ngabade ka mana losna kecap nu teu anggeus teh. Ana rai teh eujeuh ujug-ujug beungeut kaamanan bareureum era jeung reuwas. Bis we kalepasan omong ngajak ripuh ka batur salembur. Geus kitu makhluk keamanan tunggul kabeh para mitra. Paksa doa daek burut salalembur. Perkara eta can rengse geus jol we aya saura aya urang lembur anu mau beja pikareuwasin. Mang Samad nurek ngadon ngalintar hari weus-weus bebeja mangihan layon dina pangnyepanyaweuyan cenah. Bari laporan sun di sima abdi teh mena kareuwas, pokna bari popoyong kodan. Deuk mere laporan naon ilai euy. Moal deuk lapor mangihan bugang kaos batur ilain cek kubu bari johar negeun sayak tos nanun si mau ditemu nak bugang ki oji di panyaweuyan hah mangih bugang ilain kubu nepi ka molotot awahing ku kaget sing baleg ngomong teh atuh ilain teh teu lepat nun nalika abdi eta nun ngalintar menakan layon ki oji dina panyaweuyan jeung Masya Allah, Masya Allah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Gusti nu agung. Nah, lemur urang teh geus dikawasa ku setan siluman gitu RK. Kubu tuluy tumanya ka RK Sodik. Kukulan kumaha nembe sapa kubu? RK Sodik tara-tara tisa sari katemong geumpeur poe eta mah. Nu ditanya kalah kamaliknanya. Ngalantarankeun kubu rada sewot ngan haok we nanya ka RK Sodi katemong keuleu. Ari sampean ditanya teh meni teu cukup sakali euy. Sok tema yeuh. Nah lemur urang teh geus dikawasa ku baladna setan siluman. Yeuh kajadian teh meni siga nu matak-ngetak ngadak-ngadak rieut kuring mah. Aya nu kahuruan, aya nu rajapati, aya nu palin. Alah kumaha atuh teh? Kubu bari nengeu-nengeukeun peureup katuhu kana dampaleungeun kencan. RK Sodik sekretarisna katut keamanan RK tayang nemal samalah tayang wani melong-melong acan ka kubu nukeur ameh kabeh ngeluk tungkul kawas bueuk meunang mabu barang ras inget kan boga imah kubu gasik tumanya deui ari ki si salha juragan salhapi na ka mana cenah geuning can katenyo ku kuring RK mawi pa kubu Eta Sodik nembal tu wani dangna. Numawi kumaha ari sampean? Cing jendrekeun aduh. Numawi teh numawi kumaha? Numawi teu aya pa kubu. Eueuh. Kumari RK dedengan teu eueuh nya. Sungun pa kubu juragan salhapi teh ti bengi keneh geuda. Lain menakan sung. Nah ka mana cenah? Duh, ka tu malihan dugi kadanget ieu geuda nuju di pilarian keneh sung. Masyaallah. Nyaan liur RK liur aing mah jadi juragan salah bae teh eueuhnya sumun daya ari si ieng ini masih di masitohna tanya ku bis ye kacaleto nuju di parancahan kene pak ku jalan gacan emu cum beres RK beres kaya kieu mah geus lain kajadian di lahar cekuring mah ieu geus jadi hiji kajadian nu aheng Imah sis juragan salhapi maksud teh kahuruan jelema salima lima katangan geus ngababatang cik cik sampean nah lain kajadian aing teh RK kajadian kudu ngahudangkeun kacurigaan urang sumuh ya tos aheng cun RK Sodik nemalna anger
barican wani amprok panenyo jengku pangrasana dunya asare kiamat dadak sakala tetenyoan kararoning nang tungge asa napak asa hentu nepi ka nenyo persekretarisna nu haben batuk teh kawasna mah mun kongang mah teu dicarekan mante. Pamustunganana ku mantri polisi di kacamatan anu geus daratang kadinya katut sakabeh aparat desa babarengan arinit ka Tegal nu dilaporkeun jadi tempat kajadian Raja Pati. RK Sodi katut setapna nu jadi pituduh jalan ngagaredig leumpang pangharepna demi pangisi lembur ngalabring satukangeun kekentong-kekentong nu jadi papayung lembur. Pihilireun walungan aya sabubuhan lalaki nu naranggung jam panabugang. Barang serog kaharipun abringan RK Sodi. Jak cag ditarineun breh pangawak lalaki jangkung gede kumis baplang sanggadulang ngabugiga geus teu nyawaan. Atu robeh layon anu pada ngagarotong. Ting areuleuh ting kalecret. Anu sawareh ting birigidig sieun ketir jeung watir nyaksian kayan layong sakitu ruksakna. Ping-ping beuteung jeung peujit nepi ka barijil. Sieu sidik tapak dibudal badilkeun saharita. Kuhu gegerendengan. Tiwas, RK tiwas. Aduh, muan teu lemur Cikijang geus dijorag ku setan siluman. Nukeur neangan wadal meureun teh. Tenyo geura tuh. Pagawean saha nu teleunges kieu nya? Mun sigelain pagawean setan siluman kumaha atuh teu mimitina RK? Kumaha ieu kumaha? Kuulan RK Sodik beuki geumpeur. Ih, ari sampean ngan kulan-kulan teh tadi teh. Kumaha ieu mimitina nepi ka lemur Cikijang jadi kieu? Sung duka tu pak kubu dah sanos abdi ge naros hemeng we mana wite nanging cek RK Sodi para mitra bangun asa-asa rek nemerakin pamangih kaku teh di hareupan jelema rea nganaon deui asa teu puguh RK mah ngurus lemur nepi ka kieu kajadianana teu ka tangen ti memehna teu ka sawang ti angalna. Kuwu jadi kutuk gendeng sasat maido ka RK Sodi teu bisa ngalaksanakeun pancen luyu jeung kahayang. Serog RK Sodi ka deukeut kuwu bari teu sirikna nompokeun bibir. Sawatara jongjongan mah ngadon haharewosan ari kuwu katemong umut-umutan. Satu tas RK Sodi kaharewosan kuwu gasik marentah. Lamun kitu nu jadi kacurigaan sampean ganjang atuh paluruh masing daria. Urang kudu nyaho kana perkara nu sabenerna ulah dumasar kana panyurigaan unggul. Tah, mun segurang meunang bukti kuring gancang bejaan eta. Urang cangkala ku sarerea kuring teu hayang di lemur urang aya nu muhit elmu siluan. Lain pagawean umat Islam teteh. Estuning pagawean jelema kafir atawa nu umaku ngagem agama Islam tapi akidahna geus mengkol, geus jadi jelema musyrik nu kitu teh. Sekubu kalawan dariana. Ya, tos nuhu, pami aya warga masyarakat urang anu muhit emuning siluman teh. Kalebet jalmi musyrik, jalmi anu munjung ka gunung mujaka sagara. Karena nyuprih raja kaya ku jalan muenteng nanging enggal kapibana sun. Parantos tu percanten karena welas asina yang manon. Pada pantos eces tu jentre Allah Ta'ala ngadawu. Nupi hartos senana kirang langkung mentamah ka kami panginten hartos nate. Pami urang gaduh kahoyong nyaka anjeuna panginten langkung nandeda teh langsung nandeda ku cara ngalaksanakeun netepan tahajud ku jala munajat mantengkeun batin salebeting manjatkeun doa kitu manawi pangayut abdi mah pakuhu. Tah geuning RK sampean nyaho geus ayeuna mah urang kudu gancang nuju ka Tegalan kapan aya layon rayat urang cenah. Ngan samemehna cing di tihan heula mawa ieu layon ka jero lembur. RK ulah digoler ka dieu tuh. Meunang parentah ti kuwu RK Sodik teu leleda gancang mita opat urang lalaki. Mawa layon oji ka lembur. Bari diwawadian sabot ngadaguan eta layon di weredonan sakumaha mistina. Rengse paparentah abringan kuwu teh marintas walungan rek nuju ka Tegalan. Ari layon oji regenyeng dewe dibarawa ka jero lembur sakumaha ceuk parentah RK Sodik. Naso heula para mitra sadaya ngaso naso. Para mitra anu mulia, barang anyog ka Tegalan taya nu teu molotot, bakating ku kaget para wargi sadaya.
Opat urang pangeusi lembur Cikijang tingkulupung dina kaayan matak pikawatireun jeung pikaketireun. Teu beda ti layon Oji nu cikeneh kasaraksian layon Mas Paimin Obed katutnuduaan deui ditilik sareretan magesidi. Jadi korban pangrogahala sabang saning sato ganas. Sato galak puguheun ari pingping meni gudawang beuteung ge meni burak-rakan para mitra. Peujit barijil awak tatu samalah beungeut ki Obed mah para wargi. Meni geus teu mangrupa. Kubu nepi ka Gogodeg mantri polisi kacamatan Gogodeg RK Sodi katut stafna Gogodeg. Pokona mah kabeh taya nu teu Gogodeg mang kagetkeun kajadian Raja Pati nepi ka model kitu. Tinggerendengna ngucapkeun kalimah eling ka numur beng alam. Tingkala cerek ngemang ahengkeun kuragragna korban. Cik sabang beng batan mah kawas anu teu bisa pisan ngalawan lamun bener nu ngarogahalana teh ngan ukur satogar. Heran bener-bener aheng kajadian TRK. Cik kubu bari nitenan layon. Lan maksud paku teh aheng kumaha sun? Oh, da sampean mah geus kulandeui-kulandeui RK. Teu ngarasa aheng opat lalaki nepi ka Ngamasipati. Bari talas taya salah saurang di antarana bisa lumpat. Taya pisan bisa ngohoyah. Sabot anu sejena keur dirogahala. Kubu rada nyureng ka RK Sodi. RK para mitra Nusa Sarina tarabeakeun akal harita mah katemong kawas nu poekeun pikir. Nu geus meunang sasebutan RK Toladan teh harita mah pohara bingung. Disanghareupkeun kana dua kajadian nu hese ditangtukeun sabab musabab. Nari sampean teu ngarasa aheng kitu ku kajadian ieu RK? Kubu tumanya bari ngarewet ka RK Sodi. Sumuh, kantenan we pak kubu abdi mangaros aheng sum, temal RK Sodi rada kurang kiru. Lamun kitu ieu kajadian kudu gancang ditalungtik RK. Bantuan alat nagara ngumpulkeun bahan-bahan panalungtikan, ingetkeun tengetkeun laksanakeun RK. Kajadian ieu kudu gancang kapaluruh sabab musababna. Kumpulkeun bahan-bahan nu bisa ngalancarkeun panalungtikan alat nagara. Kaharti RK? Tanya kubu. Sur, kali kahartos pak kubu. Syukur lamun geus kaharti mah. Tak urang daguan dokter puskesmas, mariksa heula ieu layon. Cekuwu bari tuluy malik mantri polisi ka malika mantri polisi kacamatan pok nyusul tepus caritaan. Pak mangawe ayeuna mah urang manyangakeun ieu kajantenan. Kana tanggal walor salira maksa simkuring teh kanggo ngayakeun panalungtikan. Simkuring sapara kanca tinangtos bari ngiring ngabantu sateka pola. Mantri polisi ukur unggut-unggutan bari tekung sileme ngadon kerang-kerung meres pikiran. Disanghareupkeun kana kajadian Raja Pati. Nujang mangsa mungaran nepi kamenta korban lima jelema sapoe reujeung. Teu kungsi sawatara waktu lilana dokter ti puskesmas datang tuluy ngayakeun pamariksaan kalawan tali tinaker. Geus rengse bebeja ka kubu yen nurutkeun hasil pamariksaan dina mangsa eta. Opat layon dirogahala ku sabangsaning satogala. Nanging simkuring priyogi ngayakeun pamariosan anu langkung taliti. Pakubu jalaran kedah ngadamal visum kanggo nangtoskeun naon anu parantos ngalantarankeun dugi ka Ngamasipati. Dokter netelakeun naon rupa nu geus bisa dibiasa jadi tanggung jawabna. Aye kanggo bapa mah bade ngiringan wae kana maksud salira dokter, kubu gasik ngalujuan. Geus kitu mah opat layon diparentahkeun sangkan dibawa ka lembur. Nu satuluyna diinitkeun ka rumah sakit umum sangkan langsung divisum. Peutingna meh sakabeh rakyat Cikijang tinggarimung keneh di saban buruan. Ngadon ngagunem caturkeun dua kajadian nu geus karanapa. Demi jelema nu pada nanggap tayalian ti aki wasda jeung aki-aki 70 mulut meni ngabuis. Bari meus-meus ledak nyelang heula nyusut acai anu paheula-heula jeung kecak. Dia tahu ya boloning kudu aduh hari panjang bagong dulu. Aduh. Dianggapnya kelinci dulu. Dewek mah. Najan aduh hari panjang maung nyaman ke ngorama. Dianggapnya kelinci gitu. Pok-pok nateh teulum-ulum. Wah manya deki aduh hari panjang Raja Sato leweng. Biar sudah kenyung nyawa kelinci onaman mah. Ki Udin nyelengkeng nemrakin rasa cangcaya. Hari lain ku tak percayaan ke kolotnya siamanya. Dek akhirah aja yang pakai bohong kakak bohongan dulu. Aki wasda rada nyereng kaki Udin. Mundara bohong kakak bohongan meren salawas nge gede bul meren nyakinya. Hari lain kalah malik-malik kan kadetek.
Isi lain cang caya juga yang taruh segitu kajuragan benara. Juragan benara mana maksud akite? Eta si juragan pangsiunan bestur. Bestur asisten dia habis isi lain dia nyawa mah. Harina bestur asisten dia cekurang mah. Juragan pangsiunan wadana gitu. Oh, aku mah gitu lalakon aki. Ki Udin jadi kataji hayang ngadenge dongeng. Keledak tila para mitra. Aki Wasda nyusut acai hegrarat reret kanuhara yang nengap. Mugireret aya di antara nating balieur micin beungeut. Lain ngewaku si Aki tapi geuleuh ku Ciken. Anu Cikeneh disusu. Demi Aki Wasda sugan teh ngarasa era. Ih, alem we maosna teh teu malire anu nyengir. Tinolih kanu malieus barabat lalakon jaman keur ngora didongengkeun kalawan Daria Nakara. Numata karita teh euy kalebur teh aya maung. Mineng pisan ngaranya ka ingon-ingon. Me we. Tinggi sabara likur dan utumpur, hayam tinggi sabara ratus nu bangkar. Kebo kojor sapi nu ajal boloba. Pokoknya mah euy. Kitu eta. Pokna teh ngomong meni si Janu Murwakan ti. Geus kitu kumaha ki? Tanya Ki Udin geus teu sabareun. Caritanya nya dewek teh kapado bikeun maruhkeun euy. Dewek nu meuhis ka juragan bestur, sanggup dewek teh newak eta mau. Asal dewek dimodalan. Cek Aki Wasda ngareretan deui kanu ngabaradungan. Naon modalna teh Ki? Tanya nu seje. Ah, deuli anu dieu mah da jang kaperluan kitu-kitu we dewek mah. Pesen karbit sakilo we. Karbit. Arjang nanahaun Ki make jeung pesen karbit sagala. Tos deuk nyieun bedi lodong we. Ih, ngahaja dewek teh we, hayang bisa anjeun dina paningaran. Lamun paningaran ngagunakeun bedi cis atawa bedi bumon, dewek mah cukup ngagunakeun karbit atuh. Cek Aki Wasda kalem. Ngadenge omongan si Aki taya nu teu celohok bengong, ngarasa heran. Pagalo jeung rasa cangcaya kana omonganana, sokomo geus kanyahoan. Aki Wasda sok gede rahul, sagarupa perkara keur Aki Wasda mah estuning sok dibabarikeun. Naso heula para mitra sadaya ngaso, naso. Pramitra anu mulia, nyaksian batur carolohok harita teh bari maguhan heula totopongna der Aki Wasda nuluykeun lalakon. Juragan bestur teh teu seueur satur euy, dewek dibere karbit sakiro harita teh. Puting eta keneh dewek ngindi mau nu ceuk kitungan moal teu ngalantol deui. Nyana euy, sabot dewek keur nyumput tukangan rumput. Nyana rongheap teh nu keur diindip jeung rongheap teh persis pisan leupeun dewek. Lerak da Aki Wasda nyusutan acaya nu biswe ngagebay panjang. Meureun Aki tuluy lumpatnya? Tanya Ki Udin. Lumpat? Jadi ilahi mah ngap dewek deh lalaki bodas jadinya. Walaupun yang pake lumpat si Udin. Barang doh gabung gue tak mau ngku dewek jadi rontok. Tergalungan campur naker. Oh gue tanaga dewek kermu mojuna benteng atu. Mau ngku dewek dipitin. Koreleng. Kaditu, koreleng kadiu. Beungna ku dewek teh dikunci ku jurus sakti katelah jurus si kakap teh atuh deuleuk ku ilahi Ge Udin ka harti meureun jurus si kakap teh atuh dag ieu set heup haye ceuk Aki Wasda ngadon hut het metakeun nu ceuk manehna mah jurus si kakap teh cenah para mitra anu ngabarandungan gentak malunur lain sieun kahakan ku jurusna tapi ngajaga bisi aya ciduh Aki Wasda nu keuna kana beungeut maranehanana ti dituna mameureun. Sadia payung sebelum hujan, gancang ngarjat, samemeh ciduh Aki Wasda bau keong teu damang teh keuna kana beungeut. Demi anu keur pepeta, teuing surti teuing asa kapuji, tuluy hutet sorangan, beak karep pepeta nemongkeun jurus-jurus silat bari tayanu nyaho, naha kaasup jurus Cimane atawa Cikalong. Ki Udin gancang nyorowok nita Aki Wasda eureun pepeta, bari teu wudu nyenghel ari nenyo si Aki nepi ka renghap ranjung. Heup giheup meungeus atuh hebat jurus teh lah trit trit offset ki offset kumaha nya hidung kuring we kasupan bul waas kilah waas kuring mah eta peureup Aki nyeleber meni siga sepakan ajat Sudrajat we basa ngabobolkeun gawang. Ceki Udin bari cacala katakan jeung sirikeun peta Aki Wasda. Karek harita Aki Wasda daek eureun pok ngomong bari amekan ngahega kawas anu tas lumpat. Bohongan atuh nya.
Ya mah, tidak percaya pisan ke dewek teh Udin. Macak dulu si kakak pak, ku dewek ngajak ditemukan dulu. Percaya, percaya nih waki, percayalah, percaya. Dan pada saran, kumacarana aki nupika bisa merukun maung teh. Dan ukur kukarbi teh cincin dulu ikan lelakon aki. Oh gaduh, tapi daguan hulah saka jengoy. Oh ngapain di Udin aduh. Bohongan aki sorangan aduh. Menimijah gitu gening aduh. Tapi antuk nama teu bisa majar kumaha. Sok sanajan geus tu genah panasaran kapaksa ngadaguan si aki. Anu harita teh pauseuh heula Pramitra ngaso heula pikeun sawatara jongjongan. Ngareureuhkeun capé balas puthet metakeun jurus silatna. Barang amekanana geus biasa deui. Kakara aki wasda ngalalakon anu ngabarandungan beukih saregep. Boga karep Pramitra rek mulungan luang geusan dipraktekeun lamun baring supagi lembur Cikijang diranjak deui kumaha. Ge. Tadi teh semet mana euy? Aki Wasda tumanya heula bubuhan pohon deui. Semet galungan gogorelengan Ki. Ki Darsa nyelengkeun. Oh, heuh, tah sabotkeun galungan ku si Wal dewek teh euy kana karbit. Nu geus dibeke. Teu antara parah deui sungut maung di sinat salangap. Wel, karbit diasupkeun kana sungutna. Sakiloeun mah aya. Jadi karbit sakilo teh kudu diasupkeun kabehna. Tanya Ki Darsa tamah katanya oh aduh jang nanya haon make kudu disesakeun ge kabeh we sakiloeun ku dewek teh dikana sungut maungkeun geus kitu ngajak ku dewek diajak gogorelengan deui supaya karbit kagojlog na jero beujeungna geus kagojlog tuluy dikumahakeun ge tanya Ki Udin bari coloho ku si Wal dewek teh nyokot panekel euy tapi beuheung maung ge anger dikunci ulah sina hoja cekes panekel diseungeut indak diasongkeun kana sungutna. Kajeng medek luncat satarikna. Nah, ada geleger seuy kadenge sorang ageleger. Barang karbit dina beuteung maung bitu, tah harita teh. Nu ngalalajuan dewek ti kajauhan kabeh surak, ting saruit sagala tu. Dewek pada munggu euy tuluy dikurilingkeun. Kawas eta we. Kapten kesebelasan euy dewek teh. Kawas budak deuk disunatan jadi ditumpakeun kana kuda rengong. Juragan bestur harita teh nepi ka ngarangkulan dewek atuh. Samalah nyuman segala. Cik Aki Wasda gentak nyusut acaya nu ngagebayu panjang. Geus rengse mah lalakon Aki Wasda kabeh asa kapacike. Percaya ka jelema geus kanyahuan tukang gedebul gede rahul. Tapi da lalakon geus wekasan Pramitra ngan bati hate mentegeg we asa dianggap budak ololeho. Ngan Ki Udin ingeteun basa keur budak bagong bodas teh Aki Wasda kungsi kawiwirangan. Kawas nuhuyang hayang-hayang ngulangkeun panyiraman celengkeung we Ki Udin tumanya. Aina kuring ka hayang ngadenge lalakon aki basa disangka bagong bodas cacing dongingkeun cing rame Ki. Pokna teh bari ditungtungan ku siring ngahehe. Saharita Aki Wasda tuluy ngabeng beos ningalkeun tatangga-tatanggana nu tadi mula ngadonarangap manehna pok ngomong rada nyeuneu ka si Udin. Nah, si laing mah sia ka mana meni wae sia bodo kokoh. Pokna teh bari tuluy ngoloyong ini. Atungan ger pada nyaleng sirikin ku sarerea. Ki Udin mah seuri nepikeun seeleun Pramitra. Nyasa punah hutang peda tadi geus kapacikeuh ku Aki Wasda. Hanas lalakon di Bandungan saregep naker ari teu ukur gedebul ngadon ngarahul. Naso heula Pramitra sadaya ngaso, naso. Sabot keur tinggarimbung keneh. Lar aya jajaka ngaliwat puguh kabeh oge warawuheun ka eta jajaka. Kuki Udin gancang digeroan. Ceng, cobi ka diheula sekedap ceng. Akang aya toros keuneun. Randeg eta jajaka digeroan Kuki Udin ngarandeg. Koloyong nyampeurkeun barang serog kadenge manehna uluk salam. Mun para mitra sadaya nyebut enceng itu digana daerah Ciamis, Tasik tu parawargi. Janten nyairana nyaurana teh ceng cenah kitu para wargi sadaya. Lamun daerah Kuningan mah otong meureun kitu teh para wargi. Daerah-daerah sanes aya Ujang, aya Nanang, aya Asep, macam-macam para wargi sadaya. Harita para mitra eta budak teh budak ngubujang teh uluk salam. Assalamualaikum, pokna meni kulentong naker. Rampak pada malas para mitra. Kalawan Darianakar ku kecap wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Geus kitu Ki Udin tumanya deui. Kumaha ceng perkawis juragan salapi teh tos kapanak raratanana tapi teu acan? Numawi Kang teu acan. Sanesnya ceng na ka mana atuhnya inyana teh? Akang mah kalintang ngaros hemengna teh. Atuh da dinten kamari pasosonten katinggal keneh nuju naon teh di teras bumina. Nah, nalika bumina kaduruk asa teu kantos ka kuping cocorobokan. Cocorokan kumaha maksud Akang teh? Tanya si Jajaka. Sungun ceng etapan galibna mah upami keung musibah teh. Sok rajin wae emut nyuhunkeun pitulung nu sanes. Ari ieu sadayana oge teu kantos anu sumping juragan salapi teh munut pitulung teh ceng. Sakedapan Jajaka nu tayalian somantri ngahuleum. Cek pikirna aneh oge lamun anu keur meunang musibah teu kungsi kadenge menta tulung acan. Oh, janten nalika kahuruan teh nu kagungan bungi teh teu kadangu munut pitulung kitu. Sumun ceng teu kantos anu nguping atuh manawi teh. Pamikitu mah memang aneh Kang lantaran saparantos dipilari tina tilas ka huruan teh apan kauning aku sadayana teu kantos ka penak layona sanes. Mawi ceng sapertos anu nyalametkeun diri we nanging anehna teh teu aya nu kantos menakan gering ceng. Ki Udin nemerakeun rasa heran bari mencerong ka somantri. Mang Tarja mutita tadi ngan ukur milu ngabandungan harita nemrong. Eta manawi ceng saur geureuhanna mah kumaha cenah? Mawi sami we mang saur geureuhanna ge anjeunna teh teu kantos uninga kamana kamanana. Hal ieu pisan anu nuju janten pangemut para petugas kalebet abdi tembal somantri. Ngadenge pertelaan somantri anu sakanyohor hayat si Kijang mah milu nalungti kana eta kajadian, mutuh matak beuki ngahudangkeun kacurian. Sabot imahna kahuruan juragan salahapi geus leuwih ti heula ditulungan ku bangsa siluman. Ngan bubuhan ku sariuneun tea tayan wani nembrakeun kacurigaanana. Kabeh ngarasa yakin lamun lair biwir pipilueun kana urusanana pinasti baris didatangan siluman. Surti kana kasieun rahayat somantri teu papanjangan ngobrolkeun perkara eta. Tuluy amitan bebeja rek nepungan RK Sodi. Aduh da abdi mah ieu bade teras nepangan Pa RK ami teu mungkur wae ka sadayana. Padahal mah ceng ke dewe atuh Akang resep keneh ngobrol teh ieu. Cek Udin bangun anu haneuleun. Neda dihapunten wae Kang bilih Pa RK ngantos-ngantos. Neng upami nuju rineh mah ceng hadieu dinya. Insyaallah Kang. Marang atuh ka sadayana wae dikantunkeun assalamualaikum. Cek somantri bari ngajungjungkeun leungeun ka tuhuna. Kawas tadi rampak pada naremalan ku uluk salam deui tuluy ngawaskeun somantri nunong toyod harita teh ngajugjug ka imahna RK Sodi. Waktosna seep di para mitra.